Wilujeng tepang jamu sareng acara matu dongeng enteng pangbubraman. Mang Jaya sabara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung juruna Hayam Gunar. Ieu dongeng pramitra karangan Ki Leksa yeuna nincak bagian ka sabaraha prawargi? Bagian katujuh. Manganyangakeun eta-eta hiburan pangbubramana. Carios nyambung juruna Hayam Gunar. Kaundang Sila kerongka hiji pengkolan jalana tupati rama Siagi benaranem hila Krisnitika hiji tempat Karomana rada kerung Diskitu terus lintang Dui bari nyarita Koreng Dua majiri Siagi bari jalengkah Arisunya yang tengar siun Posnanya bangun panas rantisan Nau dari mana Nau nanan goreng ke Setelah para ubu hari kecarita Dari ujung di goreng ke Nah, nu goreng teh. Dinai bari ngadeget ka Ki Agud nu ditanya na kalah ka mieun. Goreng udikan. Mun mah moal mata kaki paling nya mata cilaka. Mata ti urang leuwih manggeui ti sejana di hareup ayeuna alus. Ki Agud bari wapi. Unggal tempat di reretan tiga ayam di kanan pilih nyantun kok nyantun. Oh gitu. Aduh marja tuh. Rugul di pihak lima, tetapi ke mana ayah nak? Ketulung pangan lah ayah salih anak. Ini bari manis nak diwaku. Sudah ada kutang tukang dagang, sudah bukain duit mana nak? Kami kasih lah aman di pihak lima bulan darab. Di ajib bari minggu ke hari. Ini nyai netep kadunya. Barang breh ketika ayah gila laki tengah tinggi, sirgiuk dina trotoar. Bari yang hari pantangan bagi jir, pilih nyai suri lantaran. Haras nadinya tapi punya rita jongjongnya limpang naren. Hari ketengah renung jeng Si Agun. Kini lagi tapi katukang baju jirong Si Agun urun. Akhirnya disini aja ngaranak pok nyarita. Jalan-jalan syukur adulah lapar dari dia. Kecilnya ibar nepakan putin Si Agun siri pok nyarjawa. Bener-bener sebiuk. Si Agun bari dek milik ngejirin tukang baju jir. Tubuh si emang melibungahin pok nyarjawa. Paling ngalirut pagi jurgan. Memang benar. Nabadahan 12. Dan Si Agud bari rarat-rarat tanah wadah kulim saya. Di situ kop nyokot dua siku. Bekar di dahar menikahkan nilai. Kulimnya kami kain terus nyurutan nyokot kulim saya. Di situ dijirin Si Agud. Tapi itu nyari kak cikinnya. Tidak jelam obazir. Dan lapor tukang bagi diri nyari kadoi. Angagan parantosnya dia. Memang. Dan Si Agud bari ngosen. Besi itu gap karena gelas baju guru tulis diuyuk keutik keutik bapak nasken. Itu dari silingai mani negis nyokot bagian anak jep tak kedatan mah jarum tu. Silingai jeng Si Agud tu kecarita jarum jom. Meriuk baju guru atau si imang itu nyarita deh. Itu bari melawang ke jalan. Hanya tu terita-rita kendaraan pasti liber. Sambil teradalilah Si Agud jep berat baju guru nak posnanya ke tukang baju guru. Bang, kami dari kemarau, dari tukang dagang soto. Para ayah ibu rang, dan biasanya sebidi ya dagangnya teh. Si Agud bari ngarewet ka tukang baju jir. Muditanya rada kering sejenisan ngarti. Kok tukang baju jir teh namanya hula. Kang soto nu mana gan maju seur nu jalan di jir teh. Kain tiapatnya ayah limaan nu maksad ku agan, nu maksad ku agan, nu mana sih. Kaya tani sok di dia ya, apa yang sok loba di dagang dia. Dewan Si Agud dari menikahana. Tukang baju jir kering deh, kehila poknya jawab. Si Jani Hu'uh dia senar sisi. Oh, anu coki dia rupina mak siang, mak si ayah kan. Ya biasanya mah ngabitan ke jam opat terus dan bumi kawah ini. Kasih dagangan. Kasih punu ka, kajangan kumang mana ayah naon kan. Tukang baju jir baru terus nalik nanya. Ini Si Agud kering. Tahan dulu mang, tunggu buka hutang kuring deh, di seminggu saya dibayar. Di sini manis nak ngarep-ngarep, lantaran manis nak langganan kuring. Jadi percayaan merek manis deh. Si Agud nak bohong, gak wali sih itu ketukang soto. Siti saya nama bujang lepas soswan kan aku, gak mau adik kati ayah, arisan semua.
Ngading rin itong ikalaan din. Ikang bagigir na na rin pamanangan. Si Agib Curi o kong jawa. Ngayon na rin. Dito dia nama ngan arisa tadi nama ayam halte. Kere makuling jawa. Ini tak kamu lu. Jadi hari mana na teradagang isuk-isuk ma. Itu naon-naon. Kapaksa ni kudu ere kuri. Kemarin bagi jemaah. Si Agib beri nama itu. Kami-kami ngadak bisa ngekuali kuning si jaman yang kata kuliah. Aku pok tukang baju dirinya jawab malikan. Pernahun kami ingat tegak. Kudu tahu dua siki, baju gura kelas. Tapi ini sama ke batu kuling sebelas. Perkalian itu yang jadi merin, baju gura 12, kudu tahu apa siki. Kembali mereka. Aku nanya tukang baju diri kat negara. Biarap istri dia kan, tukang baju diri mentik kirim-kirim. Padahal harganya sebenar nama pisah itu. Tapi si Agib penawar kisiwa yang ngeluarkan duit 200 perak. Dan dibikin ke tukang baju diri justru tupuk nyari-cari kabatirnya. Ya, Mali. Si Agib ngeret kasilinnya ini direretinnya malam. Ukur unggut baru nyukirku. Kehidupan yang lalu panggilnya jauhan tukang baju diri ada silinnya yang ngerasa penasaran. Esnanya senin harewo. Nah, maksudnya nama penyidik deh. Ya, benar-benar dibahitkan ke tukang kodo. Mana satu tubuh pun yang dikata, ya nah, kelantaran manisnya santunan usaha di kota. Sebenarnya semua akan dibawakan hasil di bahaya. Ulang kebahilan wabari, kelem tung-tung. Malalanya, lumayan tepikir. Dan mungkin saya tepikir semua hasilnya kakara orang tinggalkan. Bahwa si Agib dari pepeta. Sebenarnya tetap sangar tipok mengadu. Nah, mana satu tubuh pun kalau duduk yang ngomong ke. Eh, si Balegur, mana yang diberi tugas? Itu meres tukang soto yang disebutkan tadi. Dagang ngasok di pinta. Ulang dari situ, ayo mah, yuk. Ulang dari sila. Itu putih ulang di gede, serta langsung aja di tadi. Kasih itu di masjid berada. Gimana keharti kemana ya? Si Agib meres pasirnya. Mohon pasir unik unikan. Oh, keharti aduh lah. Sebuju, ayo gitu mah, jika tanap, eh, kalakuan dewe. Nah, kenapa kita itu tidak pilih kadar merestikan suatu? Nah, kenapa? Di kolototan yang ada di semua hari baru di sodoran tersoma. Jangan ngodolan mana yang merin. Kalau mungkin kejadian itu, mana kini buru-buru merintin pangisi wadah ini. Yang perlu bawa izin wadah-wadahnya. Kusik silingan dari mata satu di atinya si Agib Dukir. Bagus, bagus. Sekolah di ayat ayam. Ingin melaksanakan ini. Tapi tadi ulah wanita ini. Sebab tak selamat tadi, sudah diperhatikan. Lu kurang kena bermudai. Jadilah hari ini diperhatikan ini. Kalau lu kan mah, merasa tapi terus melor. Terus aku berbari rembulin tanya urin. Maksudnya, resmi gak berhenti. Olah. Menggoleh perkara yang sama. Dari kirim kakara usahakan itu juga. Sekarang ini beres. Kabar dirinya lo baca masa je mengaliwat dan kabali. Kendaraan rupa-rupa sementara rumi dibaring kisora klakson menjamin. Oh guys lah. Jempe ayo nama. Saya beli mau turun tengah bu. Si Agud nyatung kendungina. Kelila randemo hari pinate. Kirib. Kalau yang kilo baca rika kalau klak dia nana narang kena bebu. Kalau serbena maju dari kora berdorot-dorot di bahung kuasit silingi menggulak sinar bibirnya. Kekacatur pun di jalannya si Agib dan silingi aja secara pisah imasa. Dia mana dari kena korsi dari yang hari pandah hari. Malah sekaliannya batu roh ngatur siasat itu dilaksanakan di ceputi. Kaderes narobadamian si Agib dan silingi aja secara roh. Bibuhan manisan juga kalau melamu biran hores arifetun. Tangan poe dia surut kelila berai cahaya layu menghibar. Di situ kisoranu adan mandi. Kelima jeng si Agib tingkuli si karudang. Terus kalau luar si kamar masing-masing ampir bareng. Si jani menang badam terus buana namaran beres mani balahar. Terus ngobrol dari bari ngadaguan putih. Mohon-mohon pasaran ngobrol-ngobrol. Kenapa daun tak jawab kemaha? Ini tu mau dan mau awet aku. Kelima yang menikian nyarita. Kutuna berjap kena gelas terbuat ini. Kutu, oi, menaunan kena tak ada kubak.
Opo sobalati lang huling ikas. Kasta gampang di bawah na. Lagi sariakin ni gugun yang ngacu manema kemitri kisahnya. Lagi si Agud. Dari itu peran terasa daya. Dengan silunya istri kok senari tadi. Sosok. Sudah merah ni perlu mau bedoh muka aja nalil lama. Kali ni mau pesuluh gua sampai kaya kenal ni tak. Jadi wanti isara ini nyari. Di jalan lah simpak mobil atau demo. Lintang barunya raguan putih. Kalau si Agud barunya kot terekot sadatan. Terus di sini terbunuh. Terus lah. Yuk sedikit lah. Untuk marah sinan lintang. Atau kecikin kuhin ada si tempatan lema. Silenya ibarinya sepanjang wakna sama melawang kaburuan. Sudah menjadi sadar ngaraguan putih si Agud yang silenya cari timbaya sekaluan. Kali tapi karena waktunya atas keraduan anak mari ngalkin ini. Ini, sebenarnya si Agud dari keluar di rumah dikukurkan ke silinya. Kali ini si Kanto berada keluar dua anak. Lintang salah senaker. Jadi si selesai ini kekara gelu wanti ilas isasa itu. Barang terang ke jalan gede menaliwat lebatnya kendaraan pasir miler. Si Agud dan silinya jarangkan lintang mapai trotoar. Di jog-jog urut tadi basa jajan bajigur. Biasana lamun pas sore dinya sok loba anu dagang. Dimimiti jam 4 sore nepi ka jam 10 atawa jam 11. Kulantaran lalumpang na salse atu kacida. Di jalan kacida lilana di jalan teh. Sabab memang etanu diseja. Narah datang kanu di jog-jog geus rada peuting. Supaya lamun ngaliwat jeung nu jajan rada carang. Leut sawatara waktu silinya jeung si Agud geus tarpi kanu di jug-jug. Tapi teu terus asup ka jongko nu dagang kalah karegeureun rada ti tukang dagang. Gek dariuk sisi jalan pok si Agud nyarita. Dulana nyai, urang kudu nunggu waktu nu alus. Milih wanci nu pasti neangan mangsa nu utama. Ulah gagabah jeung ulah sorogoto sabab urang teu lain rek jago. Tapi rek usaha, jadi kasalamatan diri teh perlu pisan dina dijaga. Serta hasil pagawean kudu diutamakeun. Tah kulantaran kitu sok sidikeun kumaneh. Nah di tukang soto teh rame keneh atawa geus rada sepi. Cek si Agud bari panon molokok ka palebah tukang dagang. Dirinya katempo caang ku lampu, lampu patroma dina bangku aya dua atau tilu urang jalma keur jarajan. Tilila kaluar saurang sapi, tilila antarana saurang deui jajan. Kusi Agud jeung ku silinyai diawaskeun kalayan taliti. Wah rame kene euy jeung deui rada susah yeuh. Narik mana nu digarap teh nya? Pira ku ari kabeh mah. Lantaran nu dagang teh yeupatan. Cek silinyai bari ngareret ka si Agud. Mun ditanya can wa kana jawab, manehna ngahuleng bae mikir. Bari melong kepala bah nu daragang, sanggeus rada lila pok ngajawab. Ieu nyai. Kulantaran lamun kabeh geus jelas moal bisa, urang kudu milih salah sahiji nupang ramena atawa nupang lobana duitna. Tapi milih nu loba duit ge hese, da teu katempo jirimna. Ayeuna mah urang tangtukeun bae nu yakin nu kudu digarap teh. Nupang kalerna kabeneran manehna rada anggang ti baturna. Teu adek teuing, jadi moal buru-buru kapanggih lamun kabaredeg teh mah. Da kitu rencana dewe, kumaha karti kumaneh euy? Cik si Agud bari ngareret ka silinya. Tapi silenya can waka ngajawab sabab harita teh aya jelema nu ngaliwat. Sanggeus nu ngaliwat jauh pok silenya ngajawab bangun dari anaker. Karti oi bener pisan lah. Dewek geus satuju tapi hanya kaloba we manusia teh ieu. Kudu aya kumaha dunya? Sabar nyai sugan we sakeudeung deui geus suung. Moal rame salilana tangtuna ge jalma mah aya saatna. Tugeuling tuh. Nuduaan geus kaluar. Sigana di jero ngan karisa urang deui. Dua anjing nu dagangna engke lamun usaha urang geus balik, urang kudu ka ditu. Cek si Agud bari tutunyu. Tetela bener ti jongko nu rek digarap aya jalma nu kaluar duaan. Terus lalumpang ngajauhan eta jongko ari silenya yang meni geus gararetek leungeuna. Hayang geura ngamimitian digawe lantaran geus aya saminggu manehna can usaha. Ah, aing malah kuara rese rek mantog dinya. Padahal ringan karisa hulu mah urang tarajang we budlah. Sugana na ilmitan sakalian urang rarad urang. Cik silenyai kedih hati make jeung hayang nodong ka jajan sagarupa.
tapi si Agud tepan ngejuun. Salah, salah gede atuh, nuhiji macan buku hasil. Kusayang namahan, ulah ngarawuk kucokor sia, mulai hasilna. Ah, rese atuh dah. Menilih lapisan manusia deh. Cek silenyai garo-garo teate. Si Agud tenyarita doi jep manih nama jempe. Ngan panonawe telesot. Tetep mengawas kin, kana jongko atuh jep silenyai ke jempe. Kaayaan beki lila beki tiisen, kenaraan beki cara menungaliwat. Dina trotoar ge beki langka, pelila torojo tijero jongko. Aya nu kaluar, sileunyai meni sirikna teu surak pok nyarita. Woi, sakaluar nu gelo teh, mantog sigana mah. Cek sileunyai bari nunjuk ka jalan. Muka kara kaluar ti jongko, nyeh si Agud sirileutik pok nyarita bari nangtung. Si Agud tuluy nyarita deui, syukur euy, si mantog mah. Sok lah, beres. Yuk lah masuk, sewaktuna. Si Agud bari ngareret ka sileunyai. Pugu sileunyai meni bungaheun pok ngajawa bari singkil leungeun kamejana dilelengkeun. Hayu lah. Urang peres we nepi ka panjentungan. Cek sileunyai bari terus limpang. Ngareneng jeung si Agud duanana ngajujug ka jongkon keur suruh. Teu aya nu jajan malah di jalan ge harita teh geus diisin pisan. Kalayan teu loba carita sanggeus tarepi nesupe arasu. Ari nu boga jongko teu ngarasa curiga pok nyarita bari darehdeh naker lantaran ngarasa bunga. Mangalih cep, bari tuang soto cep. Cek si Mang tukang soto bari mangut pok sileunyai ngajawab bari mureleng. Sok nyieun dua piring. Sing loba sakalian. Sileunyai nareret ku juru panon ka si Agud. Direret surti gancang ngajawab ku unggeut bari mesem. Mamang cep. Tukang soto nyarita semu gugu. Lantaran harita nurek jajan relet tegul jeng semu gala. Gancang ngaladangan pamentas sileunyai. Manih nanang tung nukangan ka sileunyai jeng si Agud. Dina kayaan kitu sileunyai nyabut peso balati kalayan dina gerakan kacida cepetna. Krap! Beung si Mang dipiting ku leungeun kenca. Leungeun katuhu nyekal peso diantelkeun kana dada tukang soto. Ngagorowok podar sia. Ngejedog. Sileunyai neken congo peso kana dada punggung we si Mang tukang soto meni calangap. Bakatku kaget jeung reuwas boro-boro bisa ngagorok. Ngagorowok napas ge para mitra karasa meni sasak. Kesang tiis nyerolok sakujur awak jajan tung ratung meni dagdigdu beungeut katara pisan pias. Tara doi. Geuni murang cekelanggu dewek. Cek sileunyai bari ngareret ka si Agud. Ngarita kesit nari klaci nu dipake wadah duit. Kabeneran didinya ayat tas letik paranti si Emang andi mawa duit. Dilobat catur dari kerewak sakabeh duit dirawu sarta dipindahkan kena tas letik. Terus didedet sapinuhna malah dikuku jeng recehna. Gaya nu nyesa sanggeus beres nguras talaci. Red si Agud kena leungeun tukang soto tetela make jam tangan. Nyeh si Agud seri terus ngaragamang kena leungeun tukang soto. Terbret jam tangan di jamret. Suk diasupkeun kena saku kamejana. Pok nyarita ka sileunyai. Beres oi. Cocokan sungkutna ngarah tengah gero. Cek si Agud para mitra. Bari nyodorkeun elap piring ka sileunyai. Tapi sileunyai tengah gugu kalah pok malik nitah ka si Agud. Sangka tunggu maneh. Dapak bari bila kadar ngadadetan sungkutna ku damak. Di dewek ngadang kek beung na. Ngarah tengah gurubu. Buru-buru. Cek sileunyai bari mureleng ka si Agud. Si Agud terlomba di catur kalayan tetata pas ini det sungut si Emang di dedetan lap. Menisa metut panon buria buncelik geskitu mah siuk cebet uceli si Emang di babu kusilunyai. Lengak tukang soto ngalengak kubrag namru kana meja tapi te bisa ngagero da sungut dicocokan. Geskitu mapok si Agud nyerita kalayan tenang. Beres lah, buru-buru balik. Si Agud terus keluar di jongko. Dituturkeun ku sileunyai bari ngasupkeun peso kana sela-sela beubeul. Geus kitu mah kuliwed-kuliwed les duanana arasup kana gang nu poé. Si Agud jeung sileunyai teu wanieun mapai jalan gede lantaran bisi aya nu manggihan. Sanggeus katimang aman kakara duanana asup deui ka jalan. Reg caricing di sisi jalan, pok sileunyai nanya rada ngaleper bisi aya nu nyusul. Kumaha duluin Agud? Kudu ka mana urang lumpat? Tenang, we di dieu geus rada angang dina tadi tadi. Rada aman moal buru-buru ka susu jeung deui kabeneran aing mah sepi.
Buaya beca cikupayana nyai. Cek si Agud bari nunyuk kana beca, sileu nyai gugupai bari ngagero tarik pisan. Ca, beca. Sileu nyai ngacungkeun leungeun, beca nu digeroan ngarti. Gancang nyampeurkeun telila geus tepi. Sanggeus cacarita sakeudeung sileu nyai jeung si Agud arasup kana beca. Geleser beca maju. Ke harita teh para mitra angin peuting geus miwiti karasa tiis. Teka caturkeun di jalana beca geus tepi kana dijugjug reg beca eureun. Cerut duanana tarurun sarta ongkos dibayar ku si Agud. Geus kitu mah si Agud jeung sileu nyai arasup kana gang nu rada poé. Ngajugjug ka imahna teu lila geus tepi kolot rak si Agud muka konci. Berai panto muka terus duanana arasup ka imah. Cakakak si Agud siri si Ganu Gelo lantaran ngarasa bunga. Hahaha beres euy. Alus pisan euy hasil hebat. Lancar bati wungkul. Hahaha. Kudu pake modal ieu mah. Cek si Agud bari gek diuk dina korsi. Terus nuna tas leutik dina meja ari sileu nyai ngan ukur nyerengeh bari ngusap kesang. Gek diuk hareupeun si Agud terus neuteup kana tas leutik si Ganu panasaran. Wah. Ujang duit mah hirup kaya kieu lah. Pokona mah. Ujang urang kayaan duitna loba. Kakara pisan seuri daun di semua duit. Bari jeung usaha. Kayang teh nyokot untungna wungkul terdek ngaluarkeun modal. Cek si deui nyai bari neuteup ka si Agud bara mitra sadaya. Nu harita keur sarana serengeh si Ganu keur bungah sareup naker. Tamanehna abungah campur jeung reueus boga sobat anu saha teh sarta bisa diajak babarengan dina usaha nu teu uni. Is, mani masuk gagabah sa du sebut bujang duit. Cuk janji heuy we nyarita teh apan sarua we ngala duit mah. Pokona mah hasil nu penting na wungkul, perkara modal urusan sejen. Cek si Agud bari ngalaan jeket. Dibalangkeun kana kursi kosong. Urang bujang duit maneh jeung dewek teh. Si Deui nyai ngaku sorangan. Cakakak si Agud seuri. Keur duanana saleh seurian tetela ngarasa bungah nu taya papadana. Sanggeus rada lila pok si Agud nyarita deui ayeuna mah tenang bae. Geus nyai. Pokona ulah seuri teuing euy, lantaran seuri nu kaleuwihi kembangna ceuri. Lamun ceuri kartina sedih ari sedih kembangna cilaka. Muka ditu bakal dituna bakal tepi kena bahaya. Umatak seri ulah katutuluyan. Sok buka tas, terus duitna hitung. Cek si Agud bari nunjuk kana tas nunga goler dina meja. Nya bener kena urang buka ku dewek. Jawab si leu nyai gap kana tas terus eusina diudulkeun kana meja. Tungguh we mending ngabayak duit lambaran rupa-rupa. Recehan duit kencring segala aya maklum tadi dirurun kabe. Menitu ayah nu disesakeun kalayan tiluba carita dekar resilinya ingin tung duit. Disaksianku si Agud bari melompa bangun tenang. Sanggeus beres silinya ingin narik napas panjang pok nyarita bangun bunga. Loba wey. Lumayan kerbekal dua minggu mencukup. Tah masalahkeun hasil pegawaian. Cek silinya ingin bari nunjuk kana duit menumpuk. Panu netip kasih Agud nu ditutip sirileutik pok ngajawa bari mangut. Geun ku dewek kurang ampihan, tapi tetep milik duaan euy. Lain milik sorangan, sabab dewek moal hawak. Moal hayang meunang sorangan. Ringan sakadar hirup duaan mah asana teh. Teu kudu dibagi dua, ngan lamun aya kahayang cukup, ku nyarita we ka dewek. Da moal burung dibere. Geun we lah hayang mah, kurang teuneut heula. Cek si Agud bari ngarawu duit terus dibawa ka kamarna. Teuli lagi kaluar deui sarta gek diuk dina urut tadi bari nyarita. Kumaina nyai, bisa kawani bikin bisa di kota. Wah, teu kudu salembang. Sanggup dewek mah. Moal bedana tu da jeung di kampung, komo di kota babarikeun lumpat. Loba keur nyumput di kampung mah hese euy. Lantaran puru kabur ka leuweung, mumatak namahan sangsara. Di dieu mah ngeureuna, matak betah euy jeung matak senang. Keun dua hamam pasti dewek sanggup. Jawab si deui nyai bangun yakin. Paroman biar marah mai atuh puguh si Agud ge bunga heunaker pok nyarita deui. Bae syukur lah. Dewek percaya euy kana kawani maneh. Tadi geus katembo buktina memang teu salah ngaran leuy nyai teh. Boga kawani nu teu kudu diragukeun deui. Cek si Agud ngacungkeun jempol. Puguh si leuy nyai meni rebeh liang irungna. Ngarasa bungah dipuji ku baturna.
Atu geus kitu mah dereduana nangarobrol sagala dicaritakeun, utamana mah ngaguar tina perkara pangalaman tadi. Si Abu jeung si Leunyai terus-terusan silih tukeuran pangalaman dina hal ngalakukeun kajahatan hubungan dua jalma teh beuki raket. Kitu diantarana gambaran kahirupan si Leunyai di kota Bandung sanggeus paturai jeung Rukala. Kaayaan si Leunyai jeung si Agud ayeuna urang caturkeun kaayaan di tukang soto. Sanggeus nu jarahat kalabur si Mang tukang soto ngajejek meja atuh borolong gombrang sababaraha mangkok jeung gelas ragrag. Terus pareupeus geus puguh kaayaan di dinya jadi ribut. Babaturanna ting araduh bakat ku kaget. Ting harenyag bari ngareret kana tempat datangna sora gero aya salah saurang nu nanya ti kajauhan. Naon gana? Kunaon amak-amakan euy? Cuk salah saurang nu dagang di dinya. Ari nu sebutkeunna nyatana dilurud budak duitna ku si Leunyai. Tapi manggana teu ngajawab lantaran sungut dicocokan. Tilila burudul babaturan nyalampeurkeun kabehanana aya tiluan. Ditambah ku keur jajan saurang hiji jajaka nu katempona siga ti kampung lantaran papakean teu pantes lamun disebut urang kota. Opat jalma ting lalango ka jero jongko manggana barang srogro ti dinya aya nu ngagorowo. Waduh, kunaon gana? Ini nggak garong mana teh? Masya Allah, nah betul kanyawan, oi. Batur-batur tulungan, oi, si gana ngejoprak di sana, buru-buru, oi. Cek batur na mang gana. Muka telah mang ahum, puguh we sarerera ruwasin. Terus maruluk ka mang gana, nu masih kene ngagoler. Lantaran awak karasana lilis jeung nyeri, sirah riut urut ditampilin ku si Leunyai. Gaplingin mang gana dicekal ku ahum, terus dihudangkeun sarta dibantuan kunu sejen. Gek manggana didiukeun dina bangku terus lap piring nu dipake nyocokan sungutna dilaan. Renghap manggana narik napas panjang ku sarerea diteuteut bangun kaget pok akumnanya. Naon tadi teh gana? Tumi teu ngabejaan euy. Ahumnanya bari neuteu. Manggana can ngajawab kalah marahuh semut cape. Beungeut katarapias ari baturna nu ngaran Musa. Nyarita ka ahum bari Noel, sina kumpul heula atuh lelembutanna euy ulah wae ditanya. Keuning ngarah tenang heula, ulah rusuh euy da moal bener ngajawabna ge. Cek Musa bari neuteup kana beungeut gana. Oh nya tapi satadina mah yang buru-buru nyaho dewek teh. Cai ngagarong atau nodong, ngarah buru-buru laporan kan wajib. Kitu maksud dewek teh satadina mah. Cek ahum. Bari ngareret ka Musa, ari Musa teh nyarita deui kalah malong ka mangganda. Nu hari teka telpo si garek nyarita teu dilapok manggada ngomong. Aduh, cilaka euy. Duit jeung wadahna anu ngagubug euy, aduh. Puguh ceuli anu ngagebug ari sugan teh manusa nu rek jajan. Soreng teh garong kurang ajar teh, duh. Untung nyawa dewek teu digubug. Ampun teuing ceuli mun barana sieu euy. Cek manggana bari ngusapan ceuli. Geus kitu terus rarat-reret kana dagangan tetela geus ampir beak. Ari duitna kabeh leudis dibawa ku si Agun. Babaturanna harita meniting rarenjag pok ahum nanya bari Noel. Eh, guan garong bolot teh. Mangke jeung maok duit sagala rupa. Sabaraha siji manusana jeung kamana lumpatna? Kumaha deg-deganna mah? Bah loba aduh. Bahulu loba nama, wakna jarang ku badag kumisna galede. Mun jadi jiga hileud hideung, pepakeanna mah garining. Ngomongna kasar jeung rebek di juga sora muning kabiri. Nurek modar. Matana timburilak, matak soak. Hih. Ieu garong-garot we eta mah. Sama beda dina ngomongna euy ngan lupatna teh teuing ka mana atuh.
sebab dia nyaho dah pukul sirah mending ubeng. Urut ditampilin pukul ceri, tak itu tadi kejadian teh. Segana nerangkan. Ini tadi kejadian, aku memajang Musa silih reret, Musa orang dari umut-umutan. Hari jajakan tadi cicing baik, sore maju salengkah, pok nanya kamanggana, si ganunga rasa penasaran. Apunten mang, dupi dua garong deh kumaha irungna mang, cik eta jajaka bari netep kamanggana. Kebeg manggana ngarenyag, malah babaturan manggana geting polohok bangun kaget. Sebab si jajaka betepuguh ngado nanyakin irungna. Kumaha hari ujang naon perluna nanyakin irungna? Manggana kalah malik nanya. Neh si jajaka seri pok ngajawab. Di hari mamang, kurinta inu kerditeangan nyatana manusia jahat tukang ngaributkin balarea. Takulan terang kitu, bisi we ayanu datang ka mamang, jeleman uker diteangan ku kuring. Hari tanah irung napisan, kitu maksud kuring teh, cek eta jajaka bari netep ka manggana. Atuleng manggana ngahuleng manehna mikir-mikir pi jawabin. Bari nginget-nginget jeleman unodong ka manehna. Ngahuleng nak lila pisan, pok si jajaka kalah kananya, si ganu panasaran pisan. Kumaha mang, naka tinggalin te irung na. Na mancung atau pesek, na nyingce atau cumagung jika bangkong. Ih, sana saya ujang sangaran atau orang mana jika mereka mana di. Manggana kalah maliknanya. Si ganu ngarasa curiga, yeh nyeh si jajaka siri. Pok ngajawab kalayan tenang. Ih, mamang mah. Mitanya teh kalah kah ngajawab ku pertanyaan, tapi teu naon-naon kuring ora keneh kudu ngelehan maneh ka kolot. Ngaran kuring katelah mah Indra. Asal kuring tipe kampungan, reka kota, sarta rek nyangan musuh kuring, ngaranna Sileu Nyai. Manehna teh jelema jahat, tukang babadog jeung rarampong. Ayeuna eueuh di kampung, lantaran keur pada mudag. Sigana mah lumpatna teh ka kota, tak kitu nu sabenerna mah. Numatak nanyakeun ka mamang, sugan we jalma nu tadi nyeun kajahatan teh jelema nu keur diteangan ku kuring. Cik eta jajaka, mengaku ngaran Indra, oreng urut babaturan Rukala jeung Sileu Nyai teh. Nugis bebas tina segala tuduhan, malah dipercaya kun wajib bikin maluruh Sileu Nyai. Nyahari tages tepi kadinya, malah mah kaburitan nu akhirna jajan heula dina jongko tukang soto. Ali manggana jeung baturna sakadapan mah teu aya nu nyarita. Kalah silih reret bangun kaget, sanggeus rada lila pok Mang Ahum nanya ka manggana. Manggana, nasidik kena irungna teman teu. Hidik oi nu hiji mah cumagung jiga bangkong gudung. Nukur nago gada nu hiji deh mah. Bengitna bergud meni bosongot. Jiga bengit badak. Malah mah kulit bengit nage jiga karadak deh. Belah kumisna baplang sangadulang. Kokoda maki bilang bahar segede linggis. Dan aduh eta. Mata nama tersidik lah. Ting boloto ting sipit. Taki dulu katempo kukuring teh. Nakuma aja teh tujang. Cik manggana. Bari netip ka Indra. Atunya Indra sih. Bener. Bener-bener pisan eta nu keur diteangan ku kuring. Nu irungna jiga bangkong nagung. Sigana bener Sileu Nyai. Tapi kumari bibirna kadol teh bang. Indra nanya ka manggana sigana hayang yakin pisan. Hatena rada ting sareak panas tiris. Jajantung dagdigdug tutunggulan. Punya jang gitu jang. Memang bibirna teh. Asa. Nanti kadol. Nanti sidik pisan lantaran mang keburu ngaladangan soto. Dasugan teh nurek jajan, tapi dasar jelema burung mendingan sakilat nodongkeun peso kana dada. Hari beuheung gedengkek, nahak bae tuh mung mang teh eungap. Teu bisa ngagorowok, cik manggana bari pepetan. Wah, teteh lamun salah mun kitu mah yakin Sileu Nyai teh aya di ieu kota. Urang lapor mang lantaran iteh bakal gede gunana pikeun wajib. Pisan maluruh Sileu Nyai nu leuwih taliti. Ayu mang gagancangan. Indra bari nekeleungeun manggana. Ari manggana rada ngarenjang tapi teu nyarita. Kalah ret ka Ahum siga nu menta dipangjawabkeun. Atawa menta ka saluyuan anu direret Surti pok ngajawab. Oh bener mang buru-buru laporan kitu lah. Sabeuh teh hiji perkara anu kudu dilaporkeun kunu wajikan wajib. Gede atawa leutik oge perkara ieu mah kudu dilaporkeun kana wajib. Sabab ku jalan kieu wajib bakal leuwih giat dina naruntikna sarta bakal leuwih loba bahan pikeun nyusud lacakna jelema jahat. Sok buru-buru mang ulah sieun lapor ka wajib sama polisi teh hama hukum.
yang ngajaga keamanan serta katentreman rakyat. Jadi kurang teh kudu dibantu nurutkeun kemampuan urang. Nya ku jalan buru-buru laporan mun aya kejadian. Itu cek pikiran kuring mamang. Cek ahum nerangkeun talayan panjang lebar atuh mangganda ge meni unggut-unggutan. Akhirna pok nyarita bari ngareret ka ahum. Nya kaharti euy teh kudu dilaporkeun kana wajib tapi wayahna we tulungan ku sararea parabot kuring pangguruskeun. Ulah sinang ayam kieu ye. Ulah salempangkeun kuring urek nu meresan mah. Malah kabegir dijaga ku kuring sareng minta bantuan ka sejen. Aban Mang Musa jeung Mang Idin ge aya, beral granit malah. Ulah lu pikiran buru-buru laporan ka wajib. Ahum ngajawab kalayan tegas. Nuhun atuhum yeuh jang Indra, urang laporan ka kantor polisi. Tapi aban geus penting ditu kumaha mun eueul jang? Cek mangganda siga setengah hate. Cikuna bari netep ka Indra nu ditanya gancang ngajawab. Ulah salempang Mang, yeuh urang tuturkeun kuring. Aya piket di kantor polisi mah yeuh gagancangan. Cek Indra bari terus kaluar ti jongko. Ari mangganda teu nyarita deui terus nuturkeun ka Indra. Kubaturna diajapkeun ku panetep. Bekinila Indra jeung mangganda beki jauh ti tempat dagang. Rek kana beca eueuh becana. Rek kana bemo sarua geus langka pisan. Atuh kapaksa dua nana laleumpang bae mapai-mapai trotoar bangun rusuh. Di mana ya pos polisi jang? Ulah kan jauh atuh bisi peuting teuing balikna. Mending para bot mang patulayah keneh di dieu. Ya wae pikiranna teh dasar jelema leutik. Sok loba pisan gogodana teh aya pisan eureuna. Manggana akhirna kalah kuku lutus. Siga nu ponok pangharepan kituna teh bari leumpang. Ulah seueur emutan mang sabar we tu sakitu mah komo kuring leuwih ti kitu. Kolot geus teu boga, harta teu boga, malah mah lembur geus teu boga kuring teh. Mumatak sing sabar we hirup mah ulah ponok pangharepan. Yuk gagancangan mang. Tuh kabeneran aing deukeut. Cek Indra bari nunjuk ka hiji tempat. Memang di dinya aya pos polisi. Jep manggana jempe malah Indra ge terus jempe. Duanana laleumpang ngajugjug ka pos polisi. Tekung silila paramitra duanana geus terpi kana dijugjug. Kuliwet Indra mengkol ka pos polisi. Dituturkeun ku manggana bari ngeleper. Tapi tetep nuturkeun ka Indra. Sanggeus tepi ka tempat penjagaan, reng Indra eureun terus manggut bari nyarita. Hiru jeung wengi pa, cek Indra bari nung nangtung hareupeun polisi. Nu harita keur piket kabeneran ngan sorangan ari batur mah duka ka mana? Sigana mah keur ngontrol. Pok polisi ngajawab semu kaget. Jeung wengi mah ngalih, cek polisi bari nunjuk kana bangku. Gek Indra jeung manggana dariuk atuh polisi pok nanya. Bade pikeur saya naon bae teh mun leuwas teh wengi-wengi sumping ka dieu? Polisi neuteup ka manggana. Ari nu ngajawab Indra. Punten babi teh ngahaja pisan iteun pangan ka bapa teh. Maksudna bade laporan margi aya kajantenan nu tumiba ka ieu pun sumur manggana jenengana teh. Indra semu asa-asa. Polisi rada ngarenyag pok nanya ka manggana. Aya naon, Pak? Cobi atuh geura saurkeun ka abdi. Polisi nanya sopan soca neuteup ka manggana nu diteuteup rada gugu. Sabab langka patepung jeung polisi pok ngajawab. Semua abdi teh aya nu nodong, Pak, malih mah. Lartos abdi seueup sadayana. Abdi teh salamet ge untung. Cek manggana nyarita rada ngawur. Polisi unggeuk-unggeukan pok nanya deui. Kartos. Nanging supados langkung jelas mangga carioskeun sadayana. Naon-naon uparados kajantenan? Cek polisi bari ngaluarkeun pulpen jeung buku notes. Barabat manggana nyaritakeun anu tadi kajadian. Beuki lila nyaritana beuki wani asa boga harepan pikeun namplokeun ka susahna. Polisi ngabandungan kalayan taliti. Tapi tu kajantenan teh pa, manggana mungkas caritaanana. Polisi unggeuk pok nyarita deui. Nuhun Pak, sadayana paratus kartos, sarta ku abdi sadayana dicatet. Taina abdi bade naroseula ka bapa, saha jenengan bapa, atanapi upami aya mah cobi ningal KTP-na. Oh, sumuhun nu katelah mah pun gana. Kaleresan KTP da mah ge ngabantuun mangga nyangakeun bapa. Manggana ngolok saku baju. Terus mikeun surat keterangan penduduk ka polisi. Oh, leres nuhun Pak. Cek polisi bari neges-neges KTP manggana. Sanggeus yakin terus dibikin deui ku manggana ditampanan geus kitu ngapok polisi nanya ka manggana.
Rupanya sahana rencangan dagang atau bisa derek. Oh iya teh, jenengana teh Indra kenal ke abis teh, namanya tadi weh di Jongko. Hanya na teh, kalau san uju jajan soto di Jongko dan rencangan. Malimanya, pokal aja nak beli laporan teh dah sekawit nama. Aduh emutan bari lapor semua. Kalau kau bingung abis teh, jawab gana bari nunjuk ke Indra. Nuri tunjuk manggut bari seri. Oh oke, itu nohon atuh. Cobi namu tera KTP manawi ayah. Periogi kanggo katerangan. Cek polisi ngereret ka Indra, usiwal Indra ngaluarkeun kertas tina saku bajuna. Samemeh mikeun kertas ka polisi, pok Indra nyarita heula. Tulpun dan bapa abdi teh salasnama tegaduh surat keterangan. Jalan diacan ngadamel, angin kanggo ka percentenan mah bapa ieu. Abdi nyenak serat ti bapa polisi di kacamatan mana nyangakeun. Cek Indra para mitra sadaya, bari mikeun eta surat. Gaku polisi di tampanan perlu dibaca dina hate. Tilida katara ketarang na terung, jiga-jiga nu mikir sanggeus beres maca pok nyarita. Oh, jadi saderek teu jenengan Indra tea? Leres pak, jawab Indra bari mang. Nuhun atuh. Ye surat keterangan ti Sersan Edi, simpen sim apiknya. Kaina abdi bari tumanya ka saderek Indra. Na parantos apal pisan ka penjahat anu keur di kamanajud kabur ti kampung teh. Cek polisi bari netep ka Indra nu ditanya gancang ngajawab. Kandenan pamargi rada lami seserengan sareng anjeunna teh. Malih mah aya kana dua sasihna atuh ayeuna abdi teh dipasian ka percentenan. Nya eta ku Pa Edi kangge malurus ieu nyai manawi aya laratanana sarta upami karosan benar. Enggal kedah laporan ka pos penjagaan. Atuh nepi ka pos pangcaketna. Nya alhamdulillah nambah ge dua dinten abdi ngider. Ayeuna parantos aya laratan. Mangga we nyangakeun ka bapa. Margi bapa langkung uninga kumaha carana newak sileunya. Cek Indra meni tatag bisa nyaritana polisi unggut-unggutan. Nuhunkeun perkara ieu mah tanggung jawab abdi sadidieu sarta tangtu bakal dilaporkeun ka Pa Edi. Nu masih kene nu masihan tugas ka sadere. Atuh salajengna keun bae. Ieu mah urang uruskeun di dieu. Ngan perkara sadere saena mah sakalian teh mangkal di dieu. Kodos tiasa bawarengan alungtik silenya iseng polisi. Kumakin dirina sanggup. Cek polisi bari netu Indra rada kerung manehna mikir sajeroning hate. Sanggis kapikir pok ngajawab. Nyali mah ngiringan weh ngemutkin kana kelancaran kapayuna. Neng mua salamina sesarengan abim badai ngider weh nyalira. Kumien penting badai ngelaporan tadiye nenging tetep arika ngopangkalan mah didiye. Mangga nuhun pak. Jawab Indra marah mai panon katempo guguri lapan nandakeun anu keur leungna. Sabada aya kasaluyuan ti Indra. Polisi tuluy nyarita deui. Ya tena naon kitu geukeun urang atur bae lah. Sarta urang badan dengkeun sareng komandan. Tain mah kieu teh nya pagana mah mah atuh geura mulih bae. Perkawis kajantan tadi ku abdi bade diusut bade ditalungti sarta nu jahatna bade dipilari. Tah kitu nya panya? Cek polisi bari deuteup ka Manggana. Gancang Manggana ngajawab, "Unyuk sumang apa permios atuh? Mangga mangga mangga. Kade sing atos-atos di jalan." Jawab polisi bari bangun. Ari Manggana sakitu geus nyebut permios teh can waka ini kalah ngareret ka Indra nu direret ngarti pok nyarita. Mangga mulih ti payun mang sawios abdi mah bade badan teu heula sareng bapa di dieu. Dada raosan abdi mah asana teh moal aya naon-naon deui sareng ditantos rarencangan mang bakal aya keneh di ditu ngantosan mang. Cek Indra bari neuteup ka Manggana. Mangga tunce permios atuh. Manggana manggut. Terus init ningalkeun pos polisi. Leumpang gancang dahayang buru-buru tepi ka tempat dagangna. Isi babaturanana kaburu baralik manten, sedengkeun Indra harita ngayakeun babadamian jeung polisi. Sarta polisi menta rupa-rupa katerangan ka Indra. Beuki raket we para mitra hubungan jeung polisi teh ditambah deui ku sikep Indra. Nu jujur jeung sopan. Teu mata kaget lamun polisi resepu. Sartanya ahun ka Indra malah tekung sini lagi. Haripun pos polisi aya motor nu eureun. Horeng dua polisi nu datang teh tas nider ngayakeun patroli.
Wanana karaget barang serong aya Indra, tapi gancang di bejaan kunu tadi teh. Sarerea bungah nu akhirna deur ngobrol deui ngajamadamikeun eta kajadian. Geus kitu mah pok nu tadi mariksa ka manggana nyarita ka batur. Tehna kieu, saya rek nempo ka urut kajadian sarta sakalian Indra rek dibawa. Pikeun ngayakinkeun patempatan nu dipake kajahatan kudua jelema tadi. Kumaha satuju? Cek polisi nu kabeneran pangkatna teh sersan 2. Nu ditanya rada kerung akhirna pok ngajawab satuju lah sok geura berangkat. Tak kunci motorna, cek baturna bari mikeun kunci motor. Gap dicokot ku pasersan geus kitu mah leos ninggalkeun pos. Dibarengan ku Indra, kerung motor dihirupan terus ngadius nuru tempat kajadian. Kulantaran jalana lowong jeung di motor teh lalu lompatna tarik. Teuli lagi geus tepi kanu dijungjung, kasampak babaturan manggana araya keneh. Malah keur ngariung ngabadamikeun perkara manggana. Ahum Mang Musa jeung Mang Idin ting rarenya gelantaran didinya aya motor polisi nu eureun. Jung sarerea narangkung sarta ampir bareng marangut bari ngucapkeun salam. Jadi jengongi pak, cenah ampir bareng polisi ngajawab bari unggul. Jadi jengongi dupi nu tadi ditodong teh nu mana? Cik polisi bari rarat reret. Pok manggana ngajawab bari nunyu. Itu pak, paling itu pak, nangin jongkona parantos diberesan. Ku abdi teh da sok dibantun wangsul, mar diukur jongko alit pak. Oh, non atuh. Jawab polisi bari terus papariksa deui sagala ditanyakeun. Sarta nu perlu mah dicatet tali tinaker. Manggana jeung baturna timpolohok ari Indra teu cicingeun. Manehna milu nitenan kaayaan di dinya sarta nengetan naon-naon nu ditanyakeun ku polisi. Siga nu hayang nyaho pisan, itung-itung sakola cenah. Kitu cek gerentes hate Indra. Kaayaan beuki peuting paramitra, polisi jeung Indra baralik deui ka pos. Ari para mitra sadaya manggana jeung baturna baralik ka tempatna sewang-sewangan. Samemeh silih nasehatan heula supaya ati-ati jeung taliti. Sangkan kajadian nu tumiba ka manggana ulah kajadian deui. Kacaturkeun Indra, sanggeus aya kajadian di tukang sodo teh manehna beuki raket hubungan jeung duaji. Malah kawawuhanana beuki loba. Ari dupang nemenyaheun ka Indra nyaeta sersan anu pangheulana tepung jeung Indra. Nu kabeh dieunakeun ka nyahoan ngaranna katelah sersan bana. Eta nu kacida nyaahna ka Indra. Bet siga nu geus kitu kuduna Indra kudu aya pijalaneun geusan mulangkeun ka nyeri ka urut baturna. Nu ngaran leunyai katutruk kala. Bari jeung kitu teh bisa ngabantu nu wajib sarta ngabaktikeun diri ka nagara. Sanggeus lalakon hirup Indra ka nyahoan ku sersan bana. Kanyaahna beuki namahan komo sanggeus nyahoan. Yen Indra teh pahatulalis, ku sersan bana di aku adi tegas. Sabulan ti saprak aya kajadian eta di hiji jalan rada sepi. Harita aya motor keur maju lalaunan. Ditumpakan ku dua urang lalaki oreng silnya jeung si Agung. Nu keur neangan pilaukeun. Bari jalan-jalan dina motor, motor ge teuing meunang ti mana. Da teu kacatur meulina. Harita poe Sabtu pasosore atuh kaayaan di jalan beuki sore beuki rame. Lantaran loba nurek arulin, tapi silinya jeung si Agud kalah ngahaja neangan jalan anu sepi, teuing naon maksud. Ka mana euy gudoy? Rek hayo we kukur lilingan micin-micin. Cek silinya nanya ka si Agud. Nu harita kabagian nyekel motor, silinya dibonceng gacan bisa numpak motor nyetiran. Ula belet eto apaan keur neangan pilaukeun hade. Pan urang geus tilu poe ngangin, teu meunang duit pisan, jawab si Agud luakil. Motor majuna lalaunan, teu tarik siga nu sejen da maksudna gerek jalan-jalan bari nilik-nilik. Nyaeta keur paling. Haha bener euy. Dewek geus gara retek ieu yeuh. Hayang geura meunang duit, tapi nu tempo itu, hayang herang-herang di hareup. Da teu kabita kudu kitu gud, ceuk si Leunyai bari nunjuk. Aka hareup nu ditunjuk ku manehna hiji mojang keur leumpang sorangan. Katempona memang teu goreng-goreng teuy. Malah mah asa moal mata kerugi. Lamun disebut geulis teh kabeneran pisan leumpang nalalaunan. Sarta beungeut nanyang hareup ka si Leunyai, katut si Agung. Atuh bisa samemena nyidikeun eta mojang. Tapi bubuhan ucing garong para mitra nu disidikeun teh lain kageulisanana. Lain lenjangna, lain langgeorna eta mojang. Tapi nu jadi inceran barang
barang-barang nak para mitra. Nunga gantel di nadada alias kongkrong emas. Si Agud meniku merot nirut penerian cidu, renghap narik napas panjang pok nyarita. Hanya kalau iduh rame pisan manusana. Padahal biasa nama di dite sepi, pada malam minggu emernya. Tapi orang tuturkan wei di kajauhan oi, lamun asup kajalan nu sepi, orang segerap, garap. Maneh anu ngajam retna, dewek nu siap-siap dina motor. Dite pengalaman anyar oi, pikir maneh kuma sanggup nyai. Cek si Agud bari ngareret, beres lah yu orang dialankan. Tapi harus nama erun hela di dia oi. Udah terus kaditu, motor paihan api-api ruksak. Cek si de nyai bari netep kahiji mojang. Nuker diincerna. Si Agud tengah jawab dengan ukur ngomong dina hati nak bari nyengir. San siya teteh lagi saya poloan si lenyai teh. Gerentas hati si Agud bari ngerinkin motorna. Gejejas mesin apai. Terus dua nana tarurun. Si lenyai rikat palahak polohok kena mesin motor. Padahal canya hoge hente nyahoge. Tapi gaya nama geus aya. Si Agud seuri terus nyabut kabel busi. Tapi ari mata namah meretet kanyi mojang, nu beki lila beki deket. Malah kongkorong na beki jelas wae katemponan. Nge si Agud seri terus tungkul pok na harewos kasili nyai bari ngusapan kabal busi. Tauk mas ee, linek si gedama moal mati dan juga lele ee. Alah, mudah-mudahan lancar, genah. Dari perkara ngajual nama dewek buka langganan batu. Sebab unang agarong di kampung ge sakabeh barang ayam benang. Sok dijual ke kota ee. Sile nyai beki kumarot. Manehna teu sabar hayang ngareret kanyi mojang. Mudi reret asap hayu panon ngadilak saeutik dibarengan ku imut nu matak ngiru. Da disangka namah anu duaan teh lain ucing garong. Hate sile nyai nyeredet tapi lain kaperet ku kelet. Lain kabaun ku imut ieu mah kabong roy ku kongkorong nu moronyoy handapeun gado. Sile nyai meningarahuh narik napas hatena keketegan. Jajan tung ratu ari nu diincerna. Keboga curiga naon-naon kalah moyeg para mitra jika nunga hajaku. Bujur digitek-gitek atu pugue si Agud meni gemesin. Kuntuna kekerot si Ganuti sabar naka. Wah, gelo sia, aduh. Nabi bita te bujur te. Tapi daingnya te butuh ku bujurna dele lah. Nah, awas ya, si Agud melongkan nyimojang. Nuharita ges ngaliwat kamanehna malah beki dila beki jauh. Kumain na budai. Cek sile nyai bari nangtung. Terus netepkan kanugus jauh bujur na katempo keneh na gita. Sile nyai nerian ciduh bangun kabita si Agud jung nangtung. Tapi telila terus cingogodei terus masang dei kabel busi. Ter motor na dihirupan. Geus kitu mah gek diuk di dina sadel bari nyarita. Urang tuturkeun bade rieu we bisi jauh ngenten. Ayulah. Jawab sile nyai bari jek diuk nuka tukangin si Agud. Geleser motor maju lalaunan utur ke nyimojang. Nurek di ala laukna, nudi incerna masih kena ayah, can boga curiga. Siga namah tengerasa melang kana dirina, atawa memang henteu hati-hati. Dina keayaan kitu, cekra rasaan sile nyai jeng si Agud ma asa aman. Keayaan nalingakin pada hati kajauhan ayah deui. Motor nuli tumpakan kuduaan horeng sersan bana jeng Indra. Muharita kabeneran keur ngider merineangan informasi nu yakin. Barang Indra nempok kana motor sile nyai. Manehna rada ngakebeg pok nyarita lalaunan ka sersan ban. Nasola para mitra. Indra tuli nyarita. Tinggal di patuh. Tuh dina motor ada nyurigakin, pak. Tadi masa wawuh kena dedeganan teh caketan, pak. Indra nunjuk kena motor si Agud. Kemana, Indra? Eta, menuturkan AWB, cek sersan bana bari nunjuk. Indra pok ngajawa beki dari abai. Laras pak cobi caketan atuh, supaya si yakin pisan. Tadi ngayong ngingali benget, tau ya nasirnya, itu sanes. Hayu atuh. Tapi ulah akan geruh, jeng deh ulah nyurigakeun. Reret kujur panon weh, yu orang deketan. Sersan bana ngagancangkeun motorna. Indra teu nyarita deui geus ngarti kana nasehati sersan bana. Sewot motor maju nyiap si Agud.
Indra ngareretkan ku juru panon menitali timbaker. Peg hati na ngarenya bakat ku ngarasa ato. Sabab yakin pisan dibonceng dina motor tesilinya. Motor sersan bana ngadius mihulaan serta tinggal liuk-liuk acan. Atuh tematak nyurigakin. Eker-maeker para mitra dua nana make papakean pareman. Tapi sok sanajan kitu sersan bana bisa ngawaskin kaluduaan. Ujak nempok benget na tina kaca sepion. Terila oge motor si Agud geus kaliwatan sup motor sersan bana asup ka gang leutik. Reungeureun jerut sersan bana jeung Indra tarurun. Kabeneran di dinya aya bangku paranti nu dagang atuh ge duanana dariuk kalayan tenang. Kumaha geus yakin Indra saha nu duaan teh? Sersan bana nanya ka Indra bari ngaluarkeun bungkus rokok. Hanya kal geus kosong atuh meuni kerung sersan bana teh Indra pok ngajawab. Yakin Pak? Sileun nyai nu diboncengna mah nanging nu payuna mah duka saha di mata teh kenal. Kumaha salajengna Pak? Syukur atuh kieu mah. Kabeneran rok akang beak jung mangulikeun ka ditu. Kakio sisi jalan ngerasa kalian nalingakeun sileun nyai. Nah kamana terusna ngan kade sing bisa nyumputkeun beungeutnya. Malah make kacamata hideung. Dibawaan teh kacamata na. Cek sersan bana bari nunjuk ka hiji kios sisi jalan. Terus ngareret ka Indra nu direret unggeuk bari ngajawab. Bandung Pak, tetra ka kanjuna tuh mah abdi bade ka kios heula. Nanging mana tuh artosna ada abdi mah teu galu artos. Heuh, kieu artinya. Sersan bana ngodok saku jaketna teu lila gorehel ngaluarkeun dompet. Terus nyokot duit receh song dibikeun ka Indra. Geus kitu mah ganyuang Indra ngajujug ka kios ari panon rarat-rarat takeun cajing ka katuhu. Sanggeus aman ka karameuntas jalan. Teu lila srog ka kios terus meuli rokok. Dagang kesit ngaladangan ari panon Indra ngareret ka beulah kidul. Breh katempo keneh motor nu ditumpakan ku dua antea. Jalana laun pisan nuturkeun hiji mojang nu keur leumpang. Sigana eta mojang teh teu bogaeun duit keur ongkos beca atawa memang ngahaja. Pamer awak itung-itung jalan-jalan teuing mana nu bener. Da teu kungsi nanya ka nyahoan nu sabenerna. Nganu tetela eta mojang tetep leumpang kalayan tenang. Bangun tayak karingrang bubuhan paso sore nu hade poena jeung kabeneran poe Sabtu nu hartina nyang hareupan malam Minggu. Dina poe eta sok loba nu jalan-jalan jajaka jeung wanoja beuki lila si Agud beuki deukeut kana kios nu dibeulian rokok ku Indra. Atuh gancang Indra nyampeurkeun deui ka sersan bana sanggeus tepi pok laporan bari mikeun rokok. Masih kena di jalan ye Pa, masih ya Ma. Maliwang bujeng kadieu, margi jiga-jigan bujeng incer ni mojang da motorna alon pisan. Cek Indra gek diuk dijireun sersan bana. Syukurkeun antep heula, urang talingakeun nepi ka mana we. Malah masaan nyaho manehna rek ngalakukeun kajahatan. Biasana sok ngajamret komo ari nuturkeun wanoja mah. Kadae sing hati-hati, urang kudu nalingakeun kalayan taliti. Cek sersan bana bari terus muka bungkus rokok. Tuhi maneh nyokot sabatang malah Indra ge nyokot sabatang. Dua nana arudud salah senaker. Samemeh aya di nganula. Samemeh aya nyarita. Lar di jalan aya nu ngaliwat mojang anu keureusa. Diincar ku silinya itea. Tapi eta mojang tetep we leumpang bangun anu salse. Terus dituturkeun ku si Agud jeung silinya dina motor. Ngan bae rada anggang Indra mah nyuncuring hapok nanya ka sersan bana. Ah, mungkin yakin Pak tetela pisan sileun nyai kumanya. Urang tuturkeun tapi sing hati-hati. Lantaran di beh kaler aya parapatan ku Indra kudu diawaskeun. Kamana mengkolna? Ku siap-siap bisi tinggalin tapa. Cek sersan bana bari terus nyelah motor gerung mesinna dihirupan. Celak duana tarumpak kana motor geleser matur motor maju lalaunan. Panon Indra geus taki-taki nalingakeun musuhna. Piluyung motor maju di jalan aspal, tapi tertarik kelalaunan baik bari nalingakeun motor silinya. Terindah antarana koreleng motor silinya mengkol kakenca. Lantaranu dituturkeun mengkol, sersan bana ngarahuh narik napas, pok nyarita. Tesalah jang Indra, eta mojang deker diincer jeung deui. Nah, makin ngaliwat ka jalan sepinya bahaya tuh. Tinggalan udah gitu Pak, pilih tekan nyawaan. Apaan kehalangan ku pager besi tuh?
Indra nunjuk bari culang cilin. Ari sersan bana tengah jawab terus ngagancangkin motorna. Seakil mengkol kakenca breh motor silinyai katempo. Malah kayan eta jalan bener-bener tiisi. Loba tangkal mahoni katurug-turug sajalan-jalan loba gedong nupagerna jangku. Harieun ku tatangkalan. Ari silinyai harita menigis kumerot pok ngomong. Tara puhun. Cukup diri malah. Sukur-kur susul aduh. Aing masih pisan. Beres lah sok atuh geura siapkeun leungeuna. Kurang geneng mojang deh ku dewek rek digali ajak ngomong. Lamun keur bala ngasabat ku maneh hongkorongna, kumaha ngarti euy nyai? Cek si Agud bari ngalieu. Sakeudeung terus neuteup bae ka hareup. Nanti beres lah beres. Sok geura geneng. Jawab si leunyai bari taki-taki jajantung naradadag digdung. Lantaran kakara harita rek ngajamret mah kerung motorna. Sorana rada tarik, teuli lagi geus ngareneng jeung Nyi Mojang, pok si Agud nanya si Ganggul. Halo Neng, serangan wae ieu, kudu angkat ka mana ieu teh? Bari nonton, cek si Agud bari seuri. Nyi Mojang, alah nah Nyi Mojang baramitra. Nyi Mojang baramitra rada ngaranyug, tapi akhirna mah pok ngajawab bari leumpang ngisi, lantaran siun ku motor. Sanis? Jalan-jalannya Bima. Kalau Nyi Mojang bari rada pias, sabab riuh jeuwas jeung sieun. Nempo beungeut si Agud anu baregud, nya si Agud seuri. Tapi can nyarita lantaran leungeun Nyi Mojang si lempak sileunyai sakilat ngarawel kongkorong. Yupret. Au, tulung! Nyi Mojang ngajerit si Agud kaget. Tapi tegugup keuing motorna digas, seak motorna kabur. Sabab aya motor nu nyiap sorangan hayang mata katoekan. Tapi tetelah si Agud ahli dinamulinkin motor manehna ngarti kana kaayaan. Lantaran geus nyaho kana galagat goreng. Cek lancing bagus nyai, bahaya oi. Cek si Agud bari ngagas motorna. Nyang mesina meningah heang bakat kutari. Seretet paramitra silih siap jeung motor sersan bana. Muharita geus taki-taki rek ngajedeg pingping si Agud. Tapi teu hasil Indra mah menangklok pageuh naker. Serabat! Parimitra motor sersan bana lumpat deui. Sorating gererung mata kandeng malah keur kitu. Hayang sirina dihirupan. Puguh beuki rame si Agud rada panik lantaran geus apal kana sora sirina polisi. Pok manehna ngomong ka sirina. Bahaya euy duh. Polisi ngudag rumcada setan di situ. Nyaka euy waktuna keur beak deui. Parimitra sadaya. Kumaha yeuna kenging atawa pinte si Agud jeung silinya ku sersan bana katut Indra. Kangge ngajawab ieu pertarosan enjing teraskeun bae carios nyambung juluna balik ti Nusa Kambangan. Mangga milujeng ngakantun bae permisi.